Alhamdulillah, segala puji milik Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana sampai saat ini di kondisi seperti ini Allah Subhanahu wa ta'ala masih memberikan kesempatan hidup kepada kita, dan kita pun mampu memanfaatkan kesempatan hidup ini dengan sebaik-baiknya. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang telah kita mafhumi, tidak ada satu makhluk pun di muka bumi ini yang terlepas dari qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala, yang terlepas dari ketetapan dan ukuran Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai terlepasnya sehelai daun pun dari tangkainya, itu merupakan bagian dari qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Tidak terkecuali kita manusia, sama halnya seperti makhluk yang lainnya, kita pun terikat dan terkendalikan oleh qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai duduknya kita di majelis taklim ini pun bagian dari ketetapan dan ukuran Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, marilah kita jadikan keimanan kita kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala ini menjadi modal pokok yang pertama dan utama ketika menghadapi kondisi-kondisi kehidupan di dunia seperti ini. Karena orang yang beriman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan pernah terbesit dalam pikirannya untuk lari bersembunyi meninggalkan kondisi-kondisi kehidupan, terutama ketika dihadapkan kepada kondisi-kondisi yang tidak sesuai dengan harapan dan keinginan kita. Karena kondisi-kondisi kehidupan yang akan kita hadapi dan kita jalani di dunia ini tidak akan selamanya indah, tidak akan selamanya bahagia, tetapi kita pun akan dihadapkan kepada kondisi-kondisi sebaliknya. Untuk orang-orang yang tebal keimanannya kepada qada dan qadar Allah, tentunya akan mampu menghadapinya, menyikapinya penuh dengan keilmuan, keimanan, dan ketakwaan. Dengan demikian dapat kita pahami bahwa hidup itu bukan berdasarkan pilihan dan keinginan kita. Kalaulah hidup itu berdasarkan keinginan dan pilihan kita, saya yakin pasti setiap orang, semua orang termasuk kita yang hadir di masjid ini, menginginkan dan memilih yang baik-baik. Kalau hidup itu berdasarkan pilihan dan keinginan, cik kinten-kinten ibu bapak ari hirup dumasar keinginan, dumasar pilihan. Dah mimiti jempling lamun diajak ngobrol. Awas emut bu, ari ngaji jeung aspul mah kudu siap. Tong tunutan. Cik ari hirup teh dumasar pilihan atawa kahayang. Kalaulah hidup itu berdasarkan pilihan dan keinginan, pasti setiap orang menginginkan dan memilih yang baik-baik. Tapi kenyataannya tidak seperti itu. Bapak-bapak, ibu-ibu hoyong beunghar, hoyong sangsara. Da pasti milih hoyong beunghar geuning aya nu sangsara. Hoyong sehat, hoyong gering. Pasti milih nu hade hoyong sehat. Hoyong pinter, hoyong bodoh. Eta geuning.
Tuh kata teh. Artinya hidup itu bukan berdasarkan pilihan dan keinginan kita. Kalau hidup itu berdasarkan keinginan dan pilihan manusia, pasti setiap manusia menginginkan dan memilih yang baik-baik. Tetapi apa kenyataannya? Tidak seperti itu. Ada baik, ada buruk, ada sehat, ada sakit, ada kaya, ada miskin. Berarti jelaslah bagi kita bahwa hidup itu berdasarkan ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hanya diberi wewenang, kita hanya diberi kuasa memilih sikap, bukan memilih ketentuan. Memilih sikap dari suatu ketentuan yang ditetapkan oleh Allah. Allah netepkeun sehat, silakan pilih sikap kita kumaha. Allah netepkeun sakit, kita bisa memilih sikap dari ketetapan sakit tersebut. Allah menetapkan kaya atau miskin, maka kita diberi wewenang dan kuasa memilih miskin atau kaya. Dari pilihan sikap itulah akan membuahkan pahala atau membuahkan dosa. Salah milih sikap tina hiji katangtuan bakal ngabalaukeun dosa. Tak lamun aya jalma gering bisa jadi dosa alatan geringna, bisa menang pahala alatan geringna. Nu jadi masalah lain pedah geringna, tapi tergantung kepada sikap. Allah menetapkan kaya, bisa menang dosa alatan ku pakayana, bisa menang pahala alatan ku pakayana gitu. Jadi sekali lagi perlu ditanamkan dalam ketauhidan kita bahwa hidup itu bukan berdasarkan pilihan dan keinginan kita. Kalau hidup berdasarkan keinginan dan pilihan, pasti semua dan setiap orang akan memilih dan menginginkan yang baik-baik saja. Dama aya nu daekeun nu goreng patut. Tapi kenyataannya aya nu gering, aya nu sehat, aya nu beunghar, aya nu sangsara. Artinya hidup itu berdasarkan qada, ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk itu, ketika kita akan melakukan apapun, niatkan tujuan kita yang pasti-pasti, bukan yang ihtimal, bukan yang serba kemungkinan. Kudu nu pasti nganiatkeun mah. Sebab ketika niat atau tujuan kita bukan kepada perkara yang pasti, nanti bisa kecewa. Tak ayeuna di musim Covid ye nyagerek leungit sakedeung deui insyaallah, mudah-mudahan. Katingali nama mudah-mudahan. Bapak ibu kan kamarina ketat tak make masker kan. Bahkan aya dongeng sendi albananon katilu rangkep pertama teh popok orok. Cik sim guring rek naros make masker, jaga jarak, cuci tangan, prokes teh lah meureun ngaranna. Cik naon tujuanana? Hayang dihindari dari Covid, ingin terjauh dari Covid. Lamun eta tujuanana cik naha pasti, lamun orang ketat melaksanakan prokes pasti terhindar dari Covid deh. Loba carita orang yang sangat ketat maskernya tebunang dibuka, dibikin kasarege dipake, ningali cai ku kumbah leungeun, antal jeung batur embung. Tapi kenapa kena Covid juga? Artinya niatkan yang pasti-pasti. Lamun orang make masker, rajin cuci tangan, tujuanana hayang terhindar dari Covid, siap-siap kuciwa. Dan bisa jadi jauhnya kemusyrikan. Niatkan yang pasti-pasti. Pak Haji kunaon make masker, bagian tina ikhtiar. Mudah gerido jeung pahala Allah pasti teh pasti gede harapan we jauh tina Covid gitu.
siga orang lamun datang ke rumah sakit mawa awak nu gering atau mawa nu gering batur bosa laki pamajikan dulur dibawa ke rumah sakit. Pak Haji reka mana? Iya Ustad awak gering saya 2 minggu na iya sugan we cager. Nah, datang ke rumah sakit mawa tujuan jeung niat hayang cager cik pasti cager teh. Ah cantang tuh jeung moal sagala. Cantang tuh jeung moal. Aya nu cager balik di rumah sakit. Nah jeung moal sagala. Artinya ketika mawa niat dan tujuan hayang cager ke rumah sakit, siap-siap ku ciwa. Dari mawa awak nu gering mah ke rumah sakit mungkin cager, mungkin meot. Sok buktina di tiap rumah sakit aya kamar mayat. Niatkan seperti itu. Maka ketika 3 atau 2 tahun yang lalu, saya lupa, saya pernah dirawat di Masjid Al-Islam. Eta ibu-ibu gogoleran bari jeung gogorowokan nyaho kieu mama dibawa ke rumah sakit apa jadi salaki maot teh hanas beak puluhan juta tuh jadi kecewa disangkana mawa awak ke rumah sakit teh bakal sehat cantang tuh jungsan ngejut moal tadi teh cantang tuh bisa sehat bisa maot gitu. Artinya jangan diniatkan yang serba kemungkinan, niatkan yang pasti. Pak Haji Engkos bade ka mana? Bade ka rumah sakit ranca badak. Aya naon nu dimaksud? Ih ngudag ridho jeung pahala Allah bagian tina ikhtiar. Pasti moal. Pasti menang pahala lamun tujuan anak itu. Mudah-mudahan we Allah maparinan kase tuh bahasana ge la'ala. Taroji harapan bukan kepastian. Tak lamun mawa niat-niat anu teu pasti siap-siap ku ciwa. Siga hapunten murid-murid simkuring jamaah bahasa Arab da salah paniatan jeung tujuan. Abus ka kelas bahasa Arab hayang bisa bahasa Arab siap-siap kecewa. Siga ibu yang ngaji ka ieu tempat hayang ilmu cantang tuh teh al ilmu rizqun minallah. Ilmu mah rizki ti Allah. Tong diniatan hayang bisa bahasa Arab. Da loba nu abus ka kelas bahasa Arab ngadon lieur mekel paramek teh. Ya ibu-ibu batu nunggal ngaji bahasa Arab teh barakal paramek. Artinya niatkan. Ibu bade naon nyumpingan ka pangaosan bahasa Arab mudag ridho jeung pahala Allah diparentah ku agama nyiar ilmu teh. Gede harapan we bisa bahasa Arab, gede harapan. Sabab loba nu diajar bahasa Arab mang tahun-tahun tapi kama bisa geuningan. Artinya itu bukan kepastian. Sekali lagi hidup itu bukan berdasarkan pilihan dan keinginan kita, tetapi hidup berdasarkan ketetapan. Oleh karena itu niatkan yang pasti-pasti. Cik simkuring rek naros bapak ibu datang ka ieu masjid hayang naon? Hayang ilmu. Cantang tuh komo datang na bari jeung nunutan mah. Niatkan yang pasti hayang pahala diparentah ku agama thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sugan we sabeunyer-beunyereun aya ilmu nu dibawa. Tah lamun niatna kitu ya ibu-ibu teu dolewak nalipan kanu irung. Dangdana di bumi sewang-sewangan lengkahna ka ieu masjid pasti menang pahala lamun kitu paniatanana. Keun urusan ilmu mah kumaha urang jeung kumaha Allah. Ai urang bari nunutan mah da hese menang ilmu lagi. Jadi sekali deui yakinkan dalam ketauhidan kita bahwa hidup bukan berdasarkan pilihan dan keinginan kita, tapi berdasarkan ketetapan dari Allah. Kita hanya diberi wewenang dan kuasa memilih sikap dari suatu ketetapan. Dari sikap itulah akan menyebabkan pahala dan mungkin juga menyebabkan dosa gumantung sikap urang kanu ketetapan ti Allah. Oleh karena itu, supaya kita senantiasa bahagia bagaimanapun kondisi kehidupan di dunia, keur gering bagja, keur sehat bagja, keur beunghar bagja, keur sangsara bagja, bisa moal? Bisa moal? Terus siga nu cangcaya ieu kajawab bisa teh. Aduh, kayak jembatan Batman segala.
bisa moal. Kita bahagia pada setiap kondisi. Ustad lamun jalma bahagia keur beunghar wajar. Ceuk saha nu beunghar bakal bahagia? Bohong. Tah si Aldebaran teh salakina si Andin beungharna kurang kumaha biasa da keur diteror kan. Ripuh kan hirupna teh. Cantang tuh nu beunghar teh bagja. Artinya kebahagiaan itu bukan disebabkan kondisi. Jalma bagja peda sehat, bohong. Jalma bagja peda beunghar, bohong. Lain peda kondisi, tapi tergantung kualitas sikap terhadap setiap kondisi. Itulah yang akan membahagiakan kita, bukan kondisi nudag-udag. Hayang bagja euy siga batur dereng udag-udag dunya jeung harta, poho we kanu agama. Bukan kondisi yang kita kejar. Kalau kita ingin bahagia, tingkatkan kualitas sikap dari setiap kondisi. Kumaha carana? Tanamkan dalam hati dan pikir kita yang pertama, as-sabru anil musibah. Sabar tina setiap musibah anu dipaparinkeun ku Allah ka urang. Nu kadua, asyukru anin naimillah. Asyukru, pandailah bersyukur terhadap nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Dua sifat itulah yang akan membahagiakan kita apapun bagaimanapun kondisi kehidupan. Keur geuring siap bahagia, keur sehat bisa bahagia. Artinya bahagia itu bukan ditetapkan, bukan disebabkan kondisi tah di urang mah sok salah harti jeung pemahaman. Hayang bahagia jeung bahagia khususna dunya kanu harta jeung pakaya. Sok geura hampir 24 jam tadi pake neangan duit, ngarasa kurang kene ditajong pamajikan. Kaditu gawe atuh meh nambah-nambah kitu majarkeun teh. Nepikeun kacul budak teh nya. Tah loba nu kitu di urang mah. Teu cukup ku gaji nu salaki didorong nu jadi pamajikan cenah digawe. Budak mah dikamanakeun? Dikanininakeun. Dikaakinakeun. Keur eusum MC geuning aden teh. Naon MC teh? Momong cucu. Awas ketika anak-anak kita dititipkan kepada bapak-bapak kita atau kanini ka akina, sok sanajan nini jeung akina ridho, Allah murka ka cida. Sayati zaman, kata Nabi, akan datang satu waktu di mana seorang ibu melahirkan majikannya keur usum ayeuna teh gara-gara mudag harta jeung pakaya migawe dosa nu kalintang gedena ngababukeun ka indung bapana. Ustad abi mah teu ngarasa ngababukeun dari doeun ninina jeung akina. Ninina ridho, akina ridho, Allah murka. Awas hati-hati. Bakat teuing ku hayang dunya jeung dua loba duit eta teh. Pamajikan didorong sana digawe. Budak mah dikaakinakeun, budak mah dikanininakeun eta teh. Matak sim kuring nuju ngaos di Masjid Al Hasan Margahayu, sebutkeun masjid ada mah apalah. Di Al Hasan Margahayu. Hiji mangsa mah daya teh si Nini jeung si Aki teh ngaji teh babarengan we. Teka tembong euy si Aki jeung si Nini ka mana? Minggu hareupna bakal panggih ditaros ku sim kuring teh tina pangaosan. Pak Haji, Bu Haji ka mana minggu kamari teu ngaos? Ustad cenah ripuh, repot. Incu teu bisa ditinggalkeun. Jadi teu bisa datang ke pengajian alatan ripuh ngasuhin incu. Kusim kuring harita disebutkeun tina pangaosan siga kieu bikeun ka indungna. Ustad da keur digawe indung. Sana keluar. Kita keluar kusim kuring mah hareupeun si Haji na teh. Ustad atuh lebar kacida gajina leuwih gede tibatan salakina setu. Ustad lebar atuh gawe mah S2 S3 na teh kan eta teh keur kadinya salah bapak. Nyakolakeun budak awewe dugikeun ka luhurna sangkan bisa gawe salah nu jadi kolotna. Nyakolakeun budak awewe nepikeun ka luhur mah lain pedah supaya gampang gawe, supaya boga kakuatan ngadidik anak-anakna jadi anak saleh jeung salihah. Saya dikitukeun teh titah kaluar teh hese. Keukeuh we ku akina jeung ku nina siap-siap dosa gedena kabagean nini jeung akina. Awas butong daek Bu katitipan incu Bu dosa gede.
Kalaupun seorang istri itu mau bekerja, titip ke nyewa baby sister. Tapi di urang teh aya baby sister nama, baby sisterna dijaga ku ninina jeung ku akina. Sarua wae atuh begitu. Jadi mun kitu mah nini jeung akina tukang ngajagaan baby sis, dibabukeun keneh wae. Atuh teu kaur indung bapak urang teh nya. Letik ku letikna didik diarahkeun geus gede, boga anak boga incu, dikanininakeun deui atuh. Rek iraha atuh nu jadi kolot urang teh nyaose ibadah. Tu maninah ibadah. Jadi sekali deui eta masa ukur mukadimah rek ngaji itu ya, kitab mesti buka. Jadi kehidupan itu bukan berdasarkan pilihan dan keinginan, tetapi berdasarkan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kalau kita ingin bahagia, satu, tingkatkan ketebalan kita terhadap qada dan qadar Allah. Yang kedua, tanamkan rasa sabar dan syukur pada diri kita. Apapun bagaimanapun kondisi kehidupan, pasti bagja. Mau didongengkeun panjang lebar sim kuring makantos ngalaman duanana. Kerjaman hese duit baheula tahun 84 85 jeung anak pamajikan teh. Rorompok baheula mah lain gedong sigrong siga kieu. Rorompok teh dingdingna teh bilik kolot, kadang ditaplokan ku seng-seng urut. Jeung masjid ieu mah gede kacida masjid ieu. Maca kitab di dinya, sare di dinya, lalajo TV di dinya, mun aya TV-na teh. Hujan katirisan, angin kaanginan, panas kapanasan, daluna ge seng atuh. Kapungkur tahun 85, 20 tahun tadi dinya teh. Tapi nah mampu ngucapkeun baiti jannati, rumahku surga. Da baheula mah lamun anak pamajikan hayang jalan-jalan lain dikaluarkeun mobil, ayeuna bisa ngaluarkeun mobil. Abi hayang jalan-jalan eta budak pasosore nu panggedena ayeuna teh. Ayeuna mah geus ngajar di pasantren budak teh. Hayang jalan-jalan, naon dikaluarkeun lain mobil hari teh beca. Hayu urang jalan-jalan jeung si Umina diuk, budak panggedena diuk, seuri belenyi bahagia. Padahal numpakan naon? Numpakan beca. Tapi kenapa terpancar kebahagiaan di sana? Artinya bukan kondisi yang menyebabkan kita bahagia. Ayeuna si Umi jeung budak ngajak jalan-jalan bisa ngaluarkeun mobil ratusan juta. Tapi sarua bagjana numpak mobil jeung numpak beca, sarua siga baheula. Kenapa yang jadi masalah bukan mobil dan becanya, bukan kondisina, tapi saha nu aya di jero eta beca. Mampu ibu ngucapkeun baiti jannati barjeng imah reyon. Tuh nya hese. Jadi lain kumaha imah, tapi kumaha nu aya di jero imah. Artinya sekali lagi, bahagia dan tidak bahagia bukan karena kondisi, tetapi tergantung kualitas sikap kita terhadap setiap kondisi. Aya nama orang tadarus kitab ieu sabab lamun tadarus unggal ngaji sim kuring mah poho wae 2 bulan kamari teh ngabahas naon ya. Orang tadarus anu ti mimitian ya. Urang ngabahas ad-du'a'u ba'dal wudu'i. Tina ieu kitab judul nu pertama ad-du'a'u ba'dal wudu'i, ngadoa saparantos wudu. Kulantaran ngadoa teh bagian tina ibadah teu kenging padudaek. Wayahna kedah nuturkeun contoh Rasul. Osok ibu ngadoa saparantos wudu. Osok wuduna manya ngadoa bari jeung teu wudu. Da pasti ngadoa mah saparantos wudu. Urang aoskeun hadisna, hadis riwayat Muslim ngan teu katembong gitu ya. Tah kumaha ye? Tah sakieu meureunna. Kieu kudu deukeut ye. Rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Dari Umar bin Khattab semoga Allah meridhoinya qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda. Apa sabda beliau? Ma minkum min ahadin yatawaddu. Tidaklah salah satu di antara kalian yatawaddu berwudu. Payus bigul wudu'a, lalu menyempurnakan wudunya, summa yaqulu, kemudian berdoa setelah wudu, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tah
eta teh redaksi doa saparantos wudu. Apa akibat dari orang yang melakukan seperti itu? Illa putihat lahu abwabul jannati samaniyatu. Illa putihat tak ngagunakeun fi'il madi majhul. Naon fi'il madi majhul teh Bu? Kata kerja bentuk lampau tapi pasif. Tapi tina ieu redaksi kudu diterjemahkeun fi'il mudhari. Ari lapadna fi'il madi tapi dituntut ku makna kudu mudhari. Sabab lamun diterjemahkeun madi moal kaharti engkena. Telah dibukakan pintu-pintu surga yang 8 kan acan wudu jeung ngadoana ge. Tah di mana aya lapad fi'il madi kata kerja bentuk lampau tapi diterjemahkeun kudu mudhari eta litahqiq. Satu jaminan yang pasti terjadi. Ila putihat lahu abwabul jannati samaniyatu. Pasti bukan mungkin akan dibukakan pintu-pintu surga yang 8. Bahkan bukan hanya dibukakan, yadkhulu min aisya'a. Yadkhulu dia bisa masuk melalui pintu mana saja. Cika bayang teu ke urang nangtung hareupeun pantos surga, kabeh pantos surga maruka. Beri jeung urang boga wenang jeung milih hayang ka dieu geblos. Hayang ka dieu geblos. Teu pira naon? Teu pira naon bieu teh? Tah mimiti ye rada nunutan siga ngaji teh ye. Ulang-ulang deui hadisna ye. Nah nya nu jadi panyabab pantos surga 8 muka teh gara-gara ngadoa saparantos wudu. Urang-ulang deui. Ma minkum min ahadin yatawaddu. Tidaklah salah satu di antara kalian yatawaddu wudu. Payus bigul wudu'a. Lalu dia menyempurnakan wudunya. Summa yaqulu. Kemudian berdoa saparantos wudu. Kumaha doana tos apa? Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Illa putihat lahu abwabul jannati samaniyatu. Pasti akan dibukakan pintu-pintu surga yang 8. Yadkhulu min ayha sya'a. Yadkhulu dia bisa masuk melalui pintu mana saja, sya'a yang ia kehendaki. Pedah naon tah? Pedah berdoa tuh asa enteng mun kitu mah nya. Hayang abus ka surga bari jeung pantos surga 8 muka asa enteng teu pira ngadoa saparantos wudu. Mun kitu mah urang wudu ngadoa tong salat. Nah bakal kitu mahamkeunana. Lamun kitu mahamkeunana ieu hadis asa rukakah janggal. Dan inilah alamatul hadis dha'fi. Ciri-ciri hadis dhaif teh kitu. Terlalu berlebihan dalam fadilah, terlalu berlebihan dalam keutamaan atau akibat bari jeung pagawean enteng eta teh ciri hadis dhaif. Tapi da mah mungkin dhaif eta rawahu Muslim. Berarti nu dhaif hadis atawa saha? Nu macana dhaif. Dan terkadang hadisnya sahih mahamkeunana dhaif. Banyak terjadi seperti itu. Lamun mahamkeunana siga kitu pantos surga nu 8 muka bari jeung boga wenang asup ka panto nu mana wae gara-gara ngadoa saparantos wudu meuni enteng pisan euy ka surga teh. Asa gampang pirage ngadoa saparantos wudu cik gara cik. Emutan naon nu jadi panyabab? Peryogi diterjemahkeun deui. Terakhir orang terjemahkeun mau dibaca Arabna mah keur mah kurang katingali di. Tidaklah salah satu di antara kalian wudu lalu menyempurnakan wudunya, kemudian dia berdoa asyhadu alla dugikeun ka sarengsena, pasti dibukakan pintu-pintu surga yang 8. Cik, pedah naon tah? Pantos surga 8 muka. Tah aya ku hade teu kajebak ayeuna mah tah. Eta nu jadi panyabab mah isbagul wudu. Lain saukur ma minkum min ahadin yatawaddu. Tidaklah salah satu di antara kalian berwudu teu cukup payus bigul wudu'a.
Lalu orang itu menyempurnakan wudunya. Cik lamun aya jalma tina wuduna taliti apik sampurna nuturkeun tata cara wudu Nabi, apik taliti, kira-kira salatna asal-asalan moal atuh. Dari wudu yang sempurna akan terbawa kepada salat yang benar, apik moal apik. Tah dari urang mah punten ye, lain ka urang dia lain ye mah jomah ditu, jomah jauh. Biasana salatnya sok rurusuhan. Komo salat isya mah pabelit jeung si Andin. Utamana ibu-ibu. Utama mah ibu-ibu teh, bapak-bapak mah loba meureunna nu kitu ge. Aya aturan salat begitu ngong adan teh lain wudu lain salat, wudu nama wudu beres wudu teh lain salat, ngadepong tina TV lebar euy bising tinggalin carita kitu tah ibu-ibu mah duka belah dieu mah wudu mawa wudu kakahnya teh TV engke we salat malamun iklan gitu diengke-engke ke lamun iklan kakara salat ditunggu-tunggu iklan teh lila. Aduh euy era ku Allah euy ya iklan meuni lila-lila teuing rek salat we. Salat mah salat tapi TV ditarikan. Atuh pepeurieun lalajoh henteu sorana-sorana cenah. Atuh jadi ka mana wae salat teh. Tah orang yang musbigul wudu, orang yang menyempurnakan wudunya moal kitu salatna teh. Orang yang sempurna wudunya akan terbawa kepada salat yang sempurna dan benar. Orang yang sempurna dan benar salatnya akan terimplementasikan, teraplikasikan dalam amalan sehari-hari. Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Pantes atuh lamun kitu mah illa putihat lahu abwabul jannati samaniyatu yadkhulu min ayha sya'a. Pantes da lain saukur wudu, pantes lain saukur ngadoa saparantos wudu sing horeng eta jalma teh kalebet musbighul wudu. Orang yang menyempurnakan wudu artinya apik taliti nalika wudu. Tak dari urang mah tong boro salat wuduna ge sok rurusuhan. Da aneh ka Allah mah sok waktu panyisaan we. Tapi lamun aya pangabutuh sok ngadepruk teh ka saha minta teh. Ka Allah eueuh ka era. Ari dititah salat wae meniru rusuhan, ari aya pangabutuh jeung pamenta sok ka Allah. Tak pantas Al-Qur'an ngarahkeun wasta'inu bis-sabri was-shalah. Minta tolonglah berdoalah kalian bi al-ba'u al-isti'anah, alat. Tak tong sok ngadoa lamun teu boga alat mah. Bi dirinya teh ma'anina teh alat. Prak ngadoa prak menta sing boga alat nyata as-sabru was-shalah. Sabar dan salat, disebut salat teh sebagian ibadah. Cik atuh sing daek dititah, cik atuh sing nurut dicarek, lamunnya loba pangabutuh ka Allah. Ieu mah loba pamenta ka Allah lagu dititah tara daek. Lagu dicarek sok ngabangkang, atuh Allah ge meureun moal mangkabul. Wa innaha lakabiratun ila alal khoshiin. Sesungguhnya dia benar-benar berat kecuali atas orang-orang yang khusyuk. Naon berat teh? Mimiti teu pocus ngaji teh ye. Wasta'inu bisobri wassalah. Minta tolonglah kalian kepada Allah tentunya dengan modal, dengan alat sabar dan salat. Wa innaha tadumirnaha. Sesungguhnya dia itu lakabiratun ila alal khosyiina. Benar-benar berat kecuali atas orang-orang yang khusyuk. Naon berat teh? Salat atawa sabar? Atawa dua nana? Sesungguhnya dia itu benar-benar berat. Anu berat teh salat atawa sabar atau dua nana? Apa di mana tah? Apa kan mah kitu we tah. Tah ieu pentingna diajar bahasa Arab teh. Manawi kamari ieu sadade karo rompok, da tiap ahad teh sok aya kajian di rompok teh. Cik sadade lah di Albana teh ayakeun kelas bahasa Arab. Nya kayak urang diatur heula. Aduh naonan kudu diatur teh tempatna waktuna gitu. Dar we lah urang buka bahasa Arab. Sabab lamun teu ngarti kana bahasa Arab jungkal jumpalik oge hayang paham Quran ngimpi. Siga bieu we hese mahamkeunana.
Lamun anu beratna sabar eta tulisan bakal kieu wa innahu kata gantina balik kanu sabar, wa innaha muanas balik kanu salat. Lamun duanana wa innahuma kitu kete innaha makanu salat, sesungguhnya salat itu benar-benar berat, ila alal khosiina kecuali kepada orang yang khusyuk. Cik eta kalimatnya sesungguhnya salat itu benar-benar berat kecuali atas orang yang khusyuk. Eta teh berita atau panyarek long hese ditanya. Sabab kita Al-Quran teh eusina teh aya al-qisah, aya carita, aya al-khabariyah, berita, hanya berita, aya insya'iyah, tuntutan. Tuntutan teh bisa parentah, bisa panyarek. Parentah tuntutan untuk dilakukan, panyarek tuntutan untuk tah biasana nu jarang katoel isi Al-Quran teh al-khabariyah bimakna insya'iyah, berita tapi maknana tuntutan. Tah eta jarang katoel. Mending lamun tuntutan mah aqimus sholata, tuntutan tah pikeun dipigawe, tegakkan oleh kalian salat, wala taqraba hadhihi syajarata, tuntutan kah pikeun ditinggalkeun kaharti eta. Tapi lamun berita tapi maknana tuntutan jarang katoel. Siga kira contohna ye khabariyah bi mana insya'iyah teh. Hiji mangsa man yudi salaki teh balik ka imahna. Ngatrok panto bari jeung uluk salam. Dibuka kudu jadi pamajikanana dibagiakeun da karek balik gawe. Karek ngalengkah salengkah tina lawang panto. Pak naon teh ini rame? Pak kenteng bocor ceuk saha? Ceuk pamajikanana. Karek ngalengkah kanu imah, Pak kenteng bocor, berita bukan eta? Ngandung nganggo perintah teh? Tah eta nu dimaksud khabariyah bimana insa, berita tapi bobotna parentah, sing ngarti atuh. Pak genteng bocor nyaho kuring ge lain kitu, buru-buru omeyan kerusum hujan. Tah siga ayat eta teh berita ngandung makna parentah. Wa innaha lakabiratun ila alal khosiina, sesungguhnya salat itu benar-benar berat kecuali atas orang-orang yang khusyuk. Berita bukan? Ngandung mana parentah teh? Naon parentahna? Sing khusyuk dina salat sangkan teu karasa tuh. Matak bakal jadi ukuran keur urang lamun urang ngarasa keneh berat dina salat, ciri tah can khusyuk tah salatna. Ada yang adan teh lain atau karek bieu adan euy mending ngaganggu pisan tuh aya nu kitu teh karek bieu adan euy mending ngaganggu pisan ciri berat ta salat lagi berarti ciri kurang khusyuk dina salat. Beli kabujeng seep waktosna si rada ngaco jam teh tuh nya rada ngaco rada telat sakitu heula panginten nu kapihatur. Kurang buka halat tanya jawab biasa, aing ngaos teh tanya jawab mah teu rame tuh. Siga ngaji opieun we teh. Begituna mangga bila aya patarosan khususna patula patali sareng materi anu didugikeun atanapi di luar materi fikih ibadah secara umum, bab salat, bab tayamum, bab salat teh rongkah pisan masalahna. Salat sosoranganan eta teh kedah paham, salat berjamaah, salat di tempat sorangan, salat di panyabaan teh. Tong dugikeun aya kasebutna nyabah ka Garut ye, urang panen palebah salat bingung migawena. Sabab statusna musafir. Ku kituna mangga bila patarosan waktos lega keneh. Enggak. Kena doa antah sahur akhir dan sekadar sahur itu biasa doa bebas terus ditawi hadis atau sahur yang berikan semua ini yang diberikan biasa doa itu kalau orang maca dalil bisa poho bisa salah hadis kamuat tina hadis mutafakun alai tinggal di akhirna summal yatakhayyar minad du'ai a'jabahu ilaihi. Summal yatakhayyar artinya summal yatakhayyar teh ikhtiar, silahkan memilih doa a'jabahu yang dianggap kita takjub. Artinya tidak hanya Allahumma ini, boleh apa saja yang dianggap kita butuh gitu.
Jadi tidak mesti ngadoa manu eta. Karena doa itu kadang-kadang sesuai dengan kebutuhan. Apakah nanti akan melanggar bacaan-bacaan sholat? Itu bukan bacaan sholat. Percis seperti berdoa ketika sujud ku bahasa Sunda menang teh. Nah, sujud sholat ya sujud sholat, lain sujud tilawah. Kamu sujud syukur mah, bolehkah doa sujud ku bahasa Sunda? Boleh. Ulang. Bolehkah doa sujud ku bahasa Sunda? Haram atuh teu kenging. Manya doa sujud ku bahasa Sunda, subhana rabbiyal ala disundakeun, subhana rabbiyal ala maha suci anjeun nu maha luhur, maha suci anjeun nu maha luhur menang teu? Tidak boleh. Tapi doa ketika sujud boleh ku bahasa Sunda? Boleh. Ku Arab? Boleh. Ku Betawi? Tak siga kitu. Bedakeun doa sujud jeung doa ketika sujud. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la dituluykeun nun Gusti paparinan rizki nu leuwih tibatan ayeuna supados langkung bedas migawe parentah jeung laranganana. Kenging teh boleh. Itu mah lain doa sujud, doa ketika sujud. Jadi sumal takhayyar, silakan pilih doa yang dianggap kita butuh. Gitu panginten. Bid'ah teh lamun teu diparentah ku Nabi sumal yatakhayyar teh nganggo lam amr. Ari lam amr teh bobotna sami sareng fil amr. Buka ke halaman ke-34 bab azkarut tasyahud, bacaan tasyahud. Azkarut tasyahud, bacaan tasyahud. Siga ngadoa ketika sholat dengan bahasa Sunda nah bid'ah. Bid'ah tidak? Batal teu salatna. Cenah kan nu ngabatalkeun salat teh kalamunah salah sawiosna. Kalamunah teh omongan manusia bukan bacaan salat. Cik lamun ngadoa ku bahasa Sunda ketika sujud eta kalamunas bukan. Lamunnya kalamunas mah diparentah ku Nabi paaksiru du'a. Perbanyak berdoa ketika sujud. Ku bahasa naon? Bahasa naon we. Eta Nabi geuning ku bahasa Arab. Dan Nabi mah urang Cicalengka atuh. Jadi tidak mesti dengan bahasa Arab. Kitu panginten engke dibuka dina kitabna. Masalah wudunya. Sok lah. Wudu semua kasih lap deui mun ieu anu izinnya ka bapaknya. Wudu dilap ku anu. Saya salah di dalam suci we. Dirasa atas kan ba. Masalah ieu masalah wudu sampean geus kali di kasaingannya di cuci. Pas dijak deui dina aya cai deui kamu pas nincak deui aya cai koyo buang kitu bak-bakan kanu kulah teh teh biasa di Garut teh sekarang itu tah ieu lamun beres surut teh dua nya gampang itu mah dua hijina teh 100.000 eta haji engkos kudu tanggung jawab dah aduh kumaha hukumna lamun tos wudu diusap cai wuduna matak diusap gak ya usapkeunana da mungkin orang usap ku anu ku usapkeunana nya matak diusap ge aya cai tina raraya tanapi panangan tah sabagian ulama ting ustad ting ustadah sim kuring kurang jelas ulah cenah ulah dihapus eta teh bakal ngagugurkeun dosa tadu kating ti mana dalilna sim kuring macan pernah ningali goler hoe na ngang lamun sim kuring tiap wudu bisa disebut pasti sim kuring mah dilap ku anduk sok tingali tina motor sim kuring aya sikat gigi aya anduk teh da gede di jalan sim kuring mah rumaos lamun beres wudu teu dielap ngaganggu kanu kahusuan salat kira retek gitu tak teu tiasa sim kuring mah lamun tos wudu teu dielap teu tiasa. Artinya tidak ada larangan habis wudu dielap, tidak ada larangan. Justru sebaiknya dielap, bukan harus. Sebaiknya dielap untuk memunculkan kehusuan dalam cai teh ngaganggu gara retek teh kanu punduh. Yang kedua, beres wudu teh rek ngalengkah ka masjid ngaliwatan heula kubang nu aya caian rek ngagajleng da teu kuat awak gendut rumah sahe
Apunten. Nyarek digajelengan da sieun teu soledat. Rumasa awak geus badag baheula lincah teh keur ngora. Rek digajelengan diruncatan sieun ku sewat. Kapaksa atuh didampal eta cai teh. Samu muncangan eta biasana teh ngerebek teh. Yang ditanyakannya apakah nanti najis atau tidak kan begitu ya. Khawatir air itu kan banyak orang yang masuk bawa ke najis gitu. Begini, ayat cai saember atau sabak mentari lah. Ayat cai saember ya. Keabusan batu sagede peureub. Kagamar teh cai saember keabusan batu sagede keureup gejebur abus. Apakah air itu pasti suci, pasti tidak suci, atau mungkin suci? Kahartos patarosanana ayat cai saember atawa sajolang keabusan batu sagede peureub gejebur eta batu teh abus karena eta cai saember. Kualitas air itu apakah pasti suci, mungkin suci, atau pasti tidak suci? Sebab lamun teu suci tidak boleh berwudu atau mandi menggunakan air tidak suci. Pasti suci atau mungkin suci? Nah, tuh nu abus lagi batu. Kan ngompol ke batu dan suci. Jadi kadinya. Oh, karena nu kadua. Keur mahamkeun eta takubangan eta ieu teh. Ayeuna aya cai saember keabusan najis, lain batu najis sagede peureub. Kejebur abus tan najis sagede peureub. Kanu eta cai teh. Apakah air itu pasti suci, pasti tidak suci, mungkin suci? Mungkin. Hah? Pasti suci, pasti tidak? Dah, ieu resep ngaji fikih teh euy. Satu pertanyaan tapi beda-beda ngajawab kembali dan beda teh lain batur dulur. Mungkin suci. Matak beda pemahaman, beda pendapat, tong sok jadi pacogregan. Tong sok jadi papaseaan, wajar. Beda sirah, beda mastaka. Pasti suci, pasti tidak? Nah, tidak, yuk pang tarik no yuk. Kunaon tidak, nu abusna lain batu tapi eces. Kudu kitu ngajawab mah jeung alasanana berjing salah ge. Aduh. Innal ma'a tahurun. Sesungguhnya air itu suci. La yunajjisu syai'un. Sesuatu tidak akan mampu menajiskan air itu. Intaghayyara, kecuali robah, rihuhu, baunya, launuhu, rasanya, au ta'muhu, launuhu, warnanya, au ta'muhu, rasanya. Lamun robah bau rasa jeung warna eta ge robahna teh binajasatin tahdusupihi. Ku najis nu abus kana eta cai, kakara eta cai jadi najis. Jadi ketika najis masuk ke air belum tentu najis. Bisa najis lamun robah bau rasa jeung warna. Tak lamun aya najis anu kalau cai tinggal heula robah teu warnana, ambuan heula robah teu bauna, letak heula rasana. Lamun teu robah berarti air itu tetap suci dan mensucikan. Apalagi mohon maaf kembali kepada pertanyaannya, beres wudu kudu ngalengkah kanu kubangan digejebur. Air itu pasti suci. Karena yang masuk ke air itu suku lain najis. Cik kartos deh. Suku nu abuskan ini nyagala gedug tetep suci. Dan nu abusna ge suku lain najis. Lain gitu perasaan muslimnya kalau gitu. Kumaha? Aya terus tilu kali suci berlebihan paling gratis. Nah, apakah israf atau tidak gitu? Ya, sepertinya tidak berlebihan. Itu ikhtiar DKM saja. Ikhtiar DKM saja itu tidak israf, tidak musrif. Hanya supaya lebih bersih mungkin itu. Bukan israf, da mun israf mah kayak jadi mubadir kan ya. Tinggal abus kekeset lebet ke masjid gitu. Jadi air itu tetap suci. Bukan diukur kukulahnya bukan. Tapi yang masuk ke air itu bukan najis tapi sampean orang gitu. Atau sakaki orang lain gitu. Jadi tidak israf. Ari israf mah lamun ngahambur-hamburkeun cai israf tidak boleh. Berwudu menggunakan air berlebihan itu tidak boleh.
Itu sasiwur itu israf, berlebihan menggunakan air wudhu tidak boleh. Mangga ibu-ibu, mangga ya. Kumaha bu teka kupingnya teka tembong gitu ya. Coba ibu ngadak sekedik teka tembong teka kupingnya teh bingung kayak ngawalerna. Wudu kumaha? Kapayun. Dikobok itu dikobok. Dikucurkeun tina ieu cenah tina pancuran langsung sang panangan gitu kan. Nah, jadi tina siku ka handap. Kadang nama tina panangan ka siku gitu. Iya ti siku ka handap gitu. Nah, jadi salahnya ti siku ka handap teh nya. Nya kan kitu matak ditaroskeun ge nganggap salah lamun ti siku ka handap. Kitu punya. Ya. Tina Al-Maidah ayat 6 diuningakeun. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila sholati fagsilu wujuhakum. Mata kuntum didinya tong diterjemahkan fil mahdi da maka harti. Sok sanajan lapadna fil mahdi kata kerja bentuk lampau lamun aya ida kudu lil istiqbal. Sok lamun terjemahkan fil mahdi saujratna. Apabila kalian telah mendirikan salat maka berwudulah. Berarti wudu teh iraha. Tuh. Mata kuntum didinya nyage fil mahdi kudu diterjemahkan lil istiqbal. Aya ida dorfu zaman lil mustaqbal. Keterangan waktu untuk akan datang. Mata kuntum kudu diterjemahkan fil mudhari. Apabila kalian hendak mendirikan salat, fagsilu wujuhakum. Cucilah wajah kalian wa aydiyakum ilal mirfaqaini. Dan kedua tangan sampai dengan sikut gitu ya. Cik ari yadun teh mana disebut yadun teh? Yadun teh kan dia ti kapun dugikeun ka dieu yadunnya. Iya kan yadun teh ya. Ieu disebut yadun teh ieu tah sakieu teh. Ti dieu dugikeun ka dieu. Cucilah aidia tangan kalian sampai pakai ila lil goyah. Ila itu batasan akhir. Cucilah tangan kalian sampai dengan sikut, berarti sikutnya harus tercuci. Ari ti dieu ka dieu sampai dengan sikut teh. Iya, di dia ya, ti dieu ti punduk ka dieu, apakah tangan sampai dengan sikut tidak? Manya kan ieu teh tangan teh sakieu. Ieu tangan teh sakieu ya. Lamun ngumahna ti dieu dugikeun ka dieu ngaleuweuhan sikut, apakah termasuk mencuci tangan sampai dengan sikut? Ya termasuk atuh da ieu teh tangan sakieu teh. Tapi kenapa kita memahamkan ti dieu ka dieu? Cika hartos masalahna teh. Kalau kita memahamkan ayat itu, cucilah tangan kalian sampai dengan sikut, ti dieu teh kan leungeun. Ti dieu nepikeun ka dieu keuna tah ka ayat eta. Atawa ti dieu nepikeun ka dieu keuna ku ayat eta. Tapi nah urang teh ti dieu malah ti handap. Paham masalahnya? Jadi maksud saya jangan cepat menyalahkan saudara kita. Jadi kita itu selalu terburu-buru menyalahkan beri jeung teu apa alasan jeung dalil. Dan sering terjadi pada diri kita mengamalkan sesuatu bari jeung teu apa dalilna. Hapunten ujang kunaon salat teh beuti gerak-gerak kitu. Ih ari ustad abdi mah persib ti bubudak oge. Haram teu meunang. Teu meunang kitu. Kudu make dalil. Dicontohan ustad ku rasul aina dalil. Mana dalilna? Duka atuh, duka lumpat. Sering terjadi seperti itu, mengamalkan bari jeung teu apa dalil naon bedana jeung taklid atuh. Ketika menyalahkan orang pun tidak menggunakan dalil, sentimen gitu mah. Lain metermen. Kenapa tidak dari atas ke sini sarwa yahdun? Ingat mencuci tangan itu di awal dari telapak kapun. Dari telapak tangan nuluykeun ka dieu, lain ti punuk ka dieu. Aya kaifiat mencuci telapak tangan dituluykeun ka dieu. Nah artinya ketika wudunya pakai keran, bukan tidak boleh pakai keran, biasanya sok terjadi kesalahan. Ngumbah panangan teh tisikut ka handap. Kadah lama tina kapun kanu sikut.
batak sim kuring mah lamun wudu resepna dikobok tina ember tina jolang dikobok set lu ka dieu. Tapi nah bisa mah tina pancuran siga kitu bisa tampung heula lep ka dieu. Jadi tong dikucurkeun kitu. Lamun dikucurkeun ke bakal kajantenan sikut dugi ka handap. Padahal handap dugi ka sikut eta nu dimaksud. Jadi wudu mah bade make keran mangga, bade nganggo diciduk mangga, mung upami ninggal riwayat-riwayat Nabi can kungsi wudu make keran. Tapi sanes teu kenging mangga asal kaifiat tata carana tuturkeun Rasul. Kitu panginten Bu. Hiji deui terakhir upami patarosan mah upami teh aya urang tutupun sangu tutus balatak di tukang ieu saya botram siga nama ieu. Mangga bilih aya hiji deui. Mangga mah. Mereka memahami la sholata liman lam yaqra bi Fatihati dan kadang sok aya maca Al-Fatihah teh imam ketika surat yaitu biasa kan ini tadi paham kan? Iya. Paham. Begini, ada saudara-saudara kita lain batur dulur urang gitu. Jadi tok sok lipikang ewa lamun beda jeung urang gitu. Ketika imam baca surat dengan jahar, saudara kita di belakang sok baca Al-Fatihah. Sok kabandungan teh kode segitu. Imam baca surat dengan jahar, sebagian makmum atau makmum baca Al-Fatihah. Bukan tanpa alasan. Mereka saudara kita itu sieun teu kahitung rakaat. Sabab cek Nabi la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Terjemah la sholata teh lain la sholatun teh. Lamun macana la sholatun jadi mubtada mungkin dianggap sah. Make la nafiatu lil jinsi teu sah pisan gitu. Teu kahitung sarakaat pisan. Liman lam yaqra bi Fatihatil kitab keur jalma nu teu maca Al-Fatihah. Sieun entah nu jadi dulu urang teh. Sieun teu kahitung rakaat ku kituna maca Al-Fatihah ketika imam baca surat. Nah, kondisi seperti ini jangankan ditinjau oleh dalil baik Al-Qur'an atau Al-Hadis, nanti kita bacakan. Secara logika saja kondisi siga kitu teh goiru makulil makna teu kaharti ku uteuk nu sehat. Sok urang buktikeun. Makmum baca Al-Fatihah, imam maca surat dengan jahar ya. Apakah mungkin bacaan surat imam salah atau keliru? Mungkin deh. Mungkin da imam lagi jelema teh. Keuna ku poho jeung salah. Ketika bacaan imam itu suratnya salah atau keliru, sah mereka benerkeun. Mungkin makmum. Sabab makmum keur sibuk maca Al-Fatihah. Tuh teu kaharti ku akal sehat ge. Yang kedua, apakah bacaan surat pada rakaat pertama dan kedua yang jahar ya, yang jahar, apakah hukumnya sunnah atau makruh? Sunnah. Artinya kalau tidak membaca surat dosa moal. Sah teu salatna. Tuh, hiji mangsa mah ya imam salat maghrib di masjid ya. Dina rakaat kahiji jahar teu Al-Fatihahna. Jahar teu suratna. Eta beres waladhdallin amin. Lain maca surat, lain poho ngahaja. Rek ngabuktikeun yen bacaan surat teh hukumna sunnah. Allahu akbar ruku. Kagamar teu? Bakal bingung makmum nu biasa maca aduh ai kuring can maca Al-Fatihah ya. Bingung. Apakah nanti Al-Fatihahnya dibaca kembali imam cenah ruku urang maca Al-Fatihah? Tidak boleh. Al-mukhallafah itu hukumnya haram dalam salat berjamaah. Manderikeun tidak boleh. Ida raka'a farka'u. Apabila imam ruku maka ruku. Tapi can Al-Fatihah urang bawa jeung ruku hijikeun. Teu kaci. Tuh, maka secara logika saja kondisi seperti itu moal kaharti. Apalagi menggunakan dalil Al-Quran atau Al-Hadis, tabrakan dengan surat Al-A'raf ayat 204. Surat ini berkaitan dengan salat berjamaah. Wa idza quri'al Qur'anu, apabila Al-Quran itu dibacakan, yang dimaksud
Al-Fatihah atau surat. Karena di dalam sholat berupa Al-Quran mung dua, Al-Fatihah atau surat. Apa tugas dan kewajiban makmum? Pastami'u wa angsitu. Apa artinya pastami'u teh? Sane. Sami'a yasma'u. Isma' artinya dengarkan. Bukan menggunakan wazan pola itu. Istama'a yastami'u. Istima'an mustami. Nih mustami itu ya, mustami'un. Istima'ma perhatikan. Beda tidak mendengar dengan memperhatikan. Beda. Orang yang mendengar belum tentu memperhatikan. Orang yang memperhatikan pasti mendengar. Diperintah ku Al-Quran, diam dan perhatikan bacaan Al-Fatihah imam. Artinya diamnya makmum, memperhatikannya makmum akan bacaan imam Al-Fatihah yang dijaharkan, nuk itu teh maca. Kategori kiroatan pinapsika, membaca di dalam hati. Jadi ayat tilu bacaan teh kiroatan jahriyatan keras, kiroatan siriatan, tahnu jarang dibahas mah kiroatan pinapsika oleh makmum ketika imam membaca jahar. Gitu panginten. Cekap intinya tos mulai capek punduk ya, kelas terakhir teh. Itu saja barangkali yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan tidak sepakat dengan apa yang sampaikan dan simpulkan, karena pengajian itu bukan untuk disepakati, dan saya tidak meminta kesepakatan sedikit pun, tetapi saya akan sangat berusaha supaya mustami itu paham apa yang saya sampaikan. Setelah paham, mungkin menolak, mungkin menerima, itu hak mutlak mustami. Kapasitas saya hanya mubalik, hanya menyampaikan, mubayyin, hanya menjelaskan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.